Bismillahirrahmanirrahim. Wa minha sareng eta tetep dina sawarehna itu kemana? Ma'asil batni. Aymin ma'asil batni tegesna tina pirang-pirang maksiat beteng. Aklu kulli muskirin. Eta ngadahar kana sakur-sakur anu mantak ngawereukeun. Aetana wulu kulli muskirin tegesna ngarawat atawa nyokot kana sakur-sakur anu mantak ngawereukeun. Mantak ngamabokeun. Kituna teh likaulihi karana dauhan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lafad kullu muskirin haramun. Kullu muskirin ari saban-saban anu mantak ngaweureukeun haramun eta teh haram. Rawahu Muslimun. Rawa parantos ngariwayatkeun hu kana itu hadis sahab Muslimun Imam Muslim titik oncan haka parantos ngahikayatkeun zalika kana itu hadis saha Al Husni Imam Husni berarti wazalika sareng ari itu muskir kal banji eta sapertikeun banji. Banji teh kucubung wal afyuni sareng madat wal hasisi sareng jukut anu mantak ngamabokeun. Hasis teh aya deui nu ngahartian ganja. Wal hada sareng teu aya had eta tetep alias henteu dihad. Pizalika dina itu aklun. Wa in udhiba jeng sanajan ancur itu kulun. Bal balita fihi eta tetep dina itu zalik. Bal balita fihi eta tetep dina itu zalik. Nawan eta ziru takzir. Pangwiwirang azajiru anu nyegah itu takzir te an hadhil maksiati tina iya maksiat adani ati anu hina banget jeneng. Wa mahallu ada mil hadi jeng ari tempatna hente nadihan pil hasisi dina jukut anu mantak nama boken al muzabi anu diancurkeun. Ma eta perkara lam tastadda anu henteu acan teas atawa mirip-mirip neasan membeku itu mazkurin minal hasis. Wa illa jeung lamun mah henteu itu ma lam yastadda sorot tah jadi itu hasis. Kal khomri eta sapertikeun arak pinajasati dina najisna wal hadi jeung dina hadna kama sapertikeun perkara nakola anu parantos nukil hu kana itu ma saha Asy-Syarqawi Imam Syarqawi an ibni Qasimin nampi ti Ibnu Qasim.